Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jante Arkidam Ayyib Rosidi. Wanona berem siki saga. Leungeuna seukeut lalancip kobang. Niplasan badan dahan gedang. Arkidam Jante Arkidam. Di panganduan di kalangan ronggeng ngan hiji jagoan. Arkidam Jante Arkidam. Tibeting angkep kumendung. Jante raja alam peteng. Matak aji panarawangan manjingka liang sasoroting sinar. Jariji besi pak gade nilai kuramon. Tipeting ngadalingding wangi. Jante raja dina tayuban. Ngagak-gak seri ngibingan ronggeng. Mantri polisi kaliok kaya bantingkan kartu, bantingkan dadu. Wadana ulah nundutan didinya. Urang ngibing jangkula Jante Arkidam. Silih tetep wadana jeung mantri polisi. Jante Arkidam ngabungkar pak gade peting tadi ayeuna makalangan dinu tayuban. Nya kula Jante Arkidam sing saha nu wani maju rek ditigas leungeun kula lalancip pedang. Ngahep-hep sapanglang lajoan neuteup ka Jante nu matana ngembang werat. Kunaon neuteup ka kula teruskeun ngibing peuting nyerelek beak. Rame deui kalangan, rame deui panganduan. Jante masih ngibing nyolempang salendang. Nguyup arak soloki ka salapan liku. Waktu berang datang, Jante ngagoler diburu ku mantri polisi. Jante Arkidam Nusa Kambangan. Ngagisik mata hayang sidik. Jante mencerong mantri polisi. Ki mantri tindakan anjeun lelewa bikang ngapokong jalma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeunna dua, sorot matana ngentab seuneuhan. Samemeh beak poe kahiji. Jante minggat nitih cahya keluar di panjara. Samemeh cunduk peuting kahiji. Mantri polisi nungsep di dasar walungan teu nyawaan. Saha jago nu nungtut bela datang mun kula nyareng. Susumbarna kumandang di beuteuh peuting. Jante kabedega di sasak gantung. Tayak saurang jalma nu datang. Jante muncul leuleman
jempeling. Randa maesan tadi berang, kaimahna jante datang. Wanita mana nu teu takluk ka manehna, simbar dada hideung, bibir amis jeruk Garut, letah muda kalapan puan, kumis resek sapu injuk, arkidam, jante arkidam. Teng tilu ditangsi polisi, jante lilir katilu kali, ngajambak meles buuk handapunana. Teng 5 ditangsi, hianat randa gigireunana. Jante lilir kabaribinan, geblik lengkah sakruling imah, jante ditingker tayak jalan geusat ingkah. Panangtang wadana, jante udang, orang datang merespati, sing saha jago asok, mun geus bosen nyaero. Mana ari jante nu gagah, geuning teu wani bijil ti imah. Badan Andika palapah gedang, lengan kula lalancip gobang. Nembus kaca, jante nangtung dina uwung. Ngabendeng nyerangkeun nu ngepung, jante sidakep bari diceuk. Balarea, na jante aya di mana? Tinggal lieu jalma nu ngarepung, sorak jante handapeun tanjung. Udah mangkelong na minggat. Jante lumpat ka kebon tiwuk, kebon dikepung jalma sakampung. Jante nyumput di dapuranana, tayak nu wani muru lalancip kobang deungeunna. Jante nu sakti kaluar mun nyawane. Jante gigideg 3 kali mangrupa istri. Eleuh gelis kacida neng nu ngalangkung, nun teu ningali jante di kebon tiwuk. Jante duka teu menak jalma saurang di jero kebon carangcang tihang. Na siga rurusuhan, nah aya bujeungeun. Ngisi bisi pasar kabur sepi. Saenggeus anggang, jante leumpang gigideg mangrupa asalna deui. Balarea sakampung, mata Andika mata dado. Tinggal lieu jalma nu ngepung, jante hohoak tukangeunana. Diudag deui, diberi deui jante arkiban, lumpat nitih cahya berang. Napak kancang beungeut walungan, nepi ka panyumputanana. Jatiwangi 1856. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.